sa para kanca bari ngaraskeun hanca dongeng ka tinda calius nyambung judulna tulis kana ieu dongeng para mitra karangan Koswara ayeuna teh nincak bagian katilu. Kedapan jempling kayaan di jero kamar ke, nyati tudei kaum bapak maya di patengahan ge, muka dengi soran, menisim penata, muka dengi iwati sorasa satuan putih, nupate malam di luar, kayaan ciang-ciang jeng cari cantas di sada perangka, malah mah para wargi ayah sora mangkong sagala, dibarengan ku gelebugna anu moya gintang ka tangkal alu di kedeka. Ma Isa peureum bangunan keur sare padahal mah henteu. Lantaran ari ambekan terus ngarebu. Atuh para mitra sanajan sakapung balong tapi minimum nama enam. Sedengkin palebah ikoro mangkin ye mangkin ini. Karasan kawas ayo rokrak nu asih ayo nu ngahalangan. Kawas ayah mengaganjel, menghalangan kena jalan nafas, mengikuti dari dada karasa panas. Asa ayah mengarah. Doa raya didinya, para wargi itu bisa umbah peta. Itu bisa naon-naon iwati mingguan angkur gerima. Jadi dia itu bisa mencetan kena bitu, mubaran mah manehna itu bisa. Berai benta rep kanin isi, kok atuh menipur. Naon ari sinyai dan datang kene sing sabar urang tungguan we bagus sing sabar mana kitu ge masih kena di perjalanan meureun anu isi bari ngusapan kana dada mah isi manehna bari ngahangaun mari para mitra sadaya. Manehna ge ngeclak-ngeclak kunci mata bakat kusen. Ningali waruga nama Isah kitu. Babaku nama Wati milih kana waruga nukur gerina. Ah, harita teh para mitra leuwih karunya lantaran. Nungguana Nyi Eulis atana teh Nyi Eulis anu tetela can datang teh. Dan datang tereh-tereh ini selempang melantur ini wanya atu anakin pasti sakideung dege balik si nyanyi teh cek mage meureun keur di jalan dateh budak teh sing sabar we cucu sing sabar Nur para mitra Ma Isa harita malah Bu RT milih nyarita pula siur emita naon-naon ece anggura mah temankun emita sinyang urang duakun sangkan hasil maksad kalayan biasa mulih doi enak-enak Bu RT ge harita tengari gerigan tanah hati Ma Isa kemana atuh hidup teh nyanyi Eulis dan cang geramulan Eulis mah geus teu kuat
Aduh. Tenang, Nyai, tenang. Angguran pembacaan kainya. Cok pembacaan kainya. Cuman Ece, ulasir emutan naon-naon, penangkin emutan. Sieun teu panggih deui jeung teu jadi anak. Mangin mah isa dipun gapai si Janu hayang muntah. Gep nyekel kana leungeun Nini Isi, rai beunteung. Tapi nyali mata kuatirna keur atuh Nini Isi. Gancang malik nyekel. Muaraya di dinya kabeh ge para mitra mancokin panutup kana Isi. Kana Isi. Kuat. Sing kuat nager, sing kuat dari nungguan si Nyai datang. Bacaan setiap kasten saja. Menilak si Nyai. Mengabdul. Padahal ada amanat mau ditepikan. Perlu ditepikan kasih Nyai. Yang kan abdul. Aduh, iya. Ampun, Gusti. Awak ma'isah para mitra hari kata. Menilai katimali. Sigani kurnahan hiji kakak nyeri. Bari jeng-jeng kenyan bari panon ge para mitra buria buncah. Penyaksian kayani ma'isah kitu kubuhwe. Matak salempang keresarereani araya. Tapi ibu gancang keluar nukungan anukur ngariun di tengah ini. Harita kena Pak RT Aki Ahmad gancang arasu. Ubuwe sarerea geruwas. Ini karena keayaan Maisa. Ini jujung kenal. Anon bina keayaan Buria Bunce. Sigan kirmahan. Napas tariknya kerena renghaknya. Aku terus bayi diupah ape sate kapol. Malah bari diusapan dadang, nanya kitu anger bae kitu kaayaan Maisa. Estini matak salempang naker kaayaanan, mangkin matak dikawatirin roh lain dewa. Aki Ahmad jumpa RT Peruse, maca surat Yasin, sedengkulnya Nini Isi. Bu RT jengnya Nini, aku tadi ini, terus ngegugulung Maisa. Anu ini mangkin dia kayaannya mangkin beriku. Alatan banyak kita kuhara parna. Karena kayaan kebalikannya teh. Seperti hari kama isyah nyarita lalawinan Nini Isi. Ya Nani, ayah naon, bagur, ayah naon. Nini Isi nyampirkin para mitra kena bunyi. Ma isyah. Baris, baris, isi, tinawaruga, singkiat nyanyi, singkiat ye, singkiat bari nungguan si nyanyi, kecil, singkiat kecil, aduh. Urat bakal patisan Kang Abdul Tengkainya Akang Wisna kaya Ini Abdi Belasan Tahun nilana Akang kaya Abdi Tapi Hanya Akang Kaya Usti Araya tibang nilai grup ceri kabehanana nukuh kana dada nukir geri membari adu belajar. Ngara rasakin kaneri nukaya babanya. Aku pada amanah. Pada amanah. Angga bagus, sok aku gara cari waspun. Ayah kapanasara naon, aku nyanyi teh. Cari takut nak emak bagus.
pokona masok ceritakeun ulah aya nu dibingkir di sinang siloka. Ame hampang ka nyai sok ceritakeun. Beda dengan kekindahan ini bisa hari lima bisa cerita para mitra yang isih yang telah kena cemina karena bilir nama isa gereja mak isa nyarita lalau nama ka dari jeng pegat-pegat keburun kabeh kaharti yana kuning isa nyata ku maksudnya memang kaharti kabeh ke kuning isa diregep kenakar amanat yang diketikin para isa kuma isa padareun saya ngabejakeun amanat ka nini isa. Naisa ngomong launah. Kaharpos ini. Kaharti, nyai kaharti pisan kumate. Teruslah. Nabi dikeun kanu ayam. Makna. Ini mah sangem nyai. Sangem pisan. Insya Allah sangem. Apada itu pun gila oge yang singanya dengkang abu tenang hati abu Allahu Akbar caklok kema isa ngelupaskan mangsa ayah dina kapanasaran anjina milik ajak imuan ke asa ditulut kurahayu jitan aku maha kawasa atuh para mitra sanaya dina kaayang kredit angkat ku dini isi jenggu RT kapital di ini jenggi ini kalayan disaksian rupa RT jeng aku ini saya kena setengah jamnya kelis kami jeng upra patinya hari tateh pejaran teng di sisi jalan alipun gedong agreng para mitra gedong nabogana juragan abdi Wanana tetap merasa bingung. Bingung temangih kuntung hesek nyaman akal kurnetungan juragan abdi. Bapak napi kuin ilis anu. Anu agesa welasan tahun gus ega ninalkin ilinya ilis anu. Nyata nama isa. Sabara kali ilis anu merenuh kauka. Sangka nyaman akal kumaha akal kumaha alusnya. Kumaha tarekah kuring ngelaksanakin permaksudan nanya itu tetap maraneh nyata poeta mutaya babandinganan rek nanyakin pasara gak pungguh kaparangan iya ngasuh hila parangin ngasuh Bari panonam bapak-bapak kagulah kagulah. Berarti kebeh
kidul para mitra di kalim pojok. Aya nu lempang lima urang jelma bari disararung ka kalerti. Palemah sengkolan reg aririn dan memang dirinya apanan posna. Rancang ukra nyampurkeun ari eulis mah nungguan we di dieu. Kajauh ti motor nu ditundana bari kitina teh. Hatena ngarasa gumah sabab aya jalan keur menta bantuan ka ngarona. Najamnya beda wilayah si jana etak di blok kalun kidul dan kalun pojok kain bolongkong kalun kaler tapi keburung atau susu kanana naikin melahar karena pengebutu dan keperluan manihan di pegurang ronda anu ngerti kena maksud itu dari kamar nganyang turutin ke uliskan sedungkun ronda muliana nungguannya di pos menjaga keamanan. Jeung bisi aya naon-naon anu aya kaitanana jeung tugas atuhna siskam lima marangan. Saurang di antara petugas ronda ngkatelah ulah ngadeukeutan ka Eulis mangkana. Oh, jangan nganeun teh bade nepangan kana Abul. Terus mangi mang kasamulungan. Pas tenangan ambil di dia mangkut biasa nepangan entok besi di kunci pagus dan kegening itu dipasang karena isengnya diri apanya dikhawatirin dan katulung kauma tapi saya diunjat meninggal putrana dan Abul. Nah lalu ustad ya cek batuna Umar anu pengawakan penakir sekolah katulah adi umanya bari bari kateh para mitra sadaya utama nama yang meyakinkan karena keterangan anu dicaritakan ke Ukra. Haruskan satu akan anjina ngadama bumi itu anjina teh jangan caroge pun diam di sudiplah panggohon perumahan sinang taman sari pangkan akan keuminya bu umma era kita mahaya apalah tu akan le kemudian kan ibu repot lai kepanggilan dan apa karena usah lol oge manawi anjina tersaun kemana mah ki adi ngareret ka Umar bari nyangka pamanahku dan coba aneh komo iya kan sebut putrana bari terselami di dia tidak sakit pentingnya nanya urang kenyaraan mah lantako bantu mesina jadi lah ngeragan aduna hudang sugan mah Ukna Umar Daryanakar merangkin pamanihnya. Nah, disebut itu sobat nanti. Ngeluran pantau batur tengah peti. Nih, nah, aku bangada yang maya penting aku. Kau pedasi peti model dia. Nah, jadah cipi kupan. Katak negeri wakil, aku kata-kata segena deh. Nah, nanti dijadikan pikiran. Lalu batin ke hariwang, namun ayah naon-naon mah. Ini tanggung jawab aja dulu. Nah, para badan mana, lalu ini mau cicingin aku. Nah, kalau mau ayah nunggu dia mah, manikan ku suka mah, pedah kaganengan ke urang. Ayah salah, nak. Lalu baturan urang, nah diposes, enak kali atunya. Nah, juga tuh. Nah, aku kan, yang ngekelin, yang kanin di lemur, pendiang, menuju ke damang, walens. Oh, nah, is. Kami sarita menegis ku sabar. Kami jeng hati manuhna inget. Inget terus kami jadi inung. Aku para mitra banget inungna mengingat. Sarita teh ngalangkan dina kongkolak matan. Malahan kasawangna teh siga anu terus digupaya. Ngagupai kinding. So, manganing malakin lah kaya. Pokoknya hukuman badai di iyo. Mentahnya di wartosan. Ah, dengar. Ki Adi ngadeketan ke pelabah pantau besi. Atau pagar anu kacida wewengan. Nyakitu Umar ge marengan lengkah mati Adi. Menuju ke harut ke jalan manehna. Ngagunakin kai para gina kolam poko. Marana terus narakolan pantau besi. Satuntung kacan ayah hasilnya. Terus we bisa laku. Aku miharap pasangkan dan ahwa. Daikin keluar ngepungan kamaran mengenai lantaran kagal wakin ku sora busi di kakolan ku Umar bin Adi urang dinya lobang hiu terus nyampirkin ka Umar bin Adi
Ini kita mah ngarambak menyarekan lantaran asa dia diganggu. Majarkeun teh ngaganggu ka batur nu keur sare, ngaganggu katenangan jalma nu penting ieu. Urang ngaruhkeun ka cape, bada urangna cape gawe. Tapi sanggeus diterangkeun alesanana ti Umar jeung ti Adi. Yen maranehna lain tambah kawarangan, lain pangangguran pikiran, tapi aya hal leuwih penting sakara manehna ngarti. Di antarana para mitra malahan terus marangan Umar jeung Adi. Di rumah kolam pager busi maya diburuan beong dan ambil. Aya nu make batu, ngukapan di sisi jalan, aya nu ngagunakeun beung pamawati ini. Pantas mundina waktu sakeudeung meni gandeng na teger. Hiji hal mustahil upama teu batak ngahindang keur dibega imah. Para wargi anu mulia nu sami-sami ngadangukeun ieu. Kacacan lajengkeun ngasaheula para mitra, ngasaheula nasaha. Sulumputan mun Bu Endah nyahun ya na wak-wak ngarekan dia kelak-kelak dasar para mitra para tereh-tereh tapi basagan Abdul jeung Bu Endah geus aya di tengah ieu tiga gancangan kaluar kureng ngayakin ku jelema nu nakolan panto beusi aya teh kalah ka dieu kana korosi gede para jinring lain kahayang dan Abdul tetang nu tetela dicarek Bu Endah, dicarek Santan dan Abdul Ulah Wakakan. Rancah adingnya, nakulan besi deh, kehari wang pun gak urang. Abdul kerum ngeret kehari, reka Bu Endahan, diupaya dina korsi di jirinan.
Uenlah kalah kajin. Paling nyerona aku atama. Aku itu orang ilma, si janu sirik pisan. Kau orang teh, kena orang benar. Ulah weh, orang berurut teh. Ulah weh, orang sarek ibrat teh. Kayaknya wae, ini. Para mitra terpisna, karo nyebrehkin sikap anu. Kapan tes nama diresep karena kagorengan. Kapan pantes nate resep karena kagorengan. Atau sakiran-kiran resep ngejejeleh kadiri batu. Lantaran manehna boga pamikir manehna majelma ayah. Manehna majelma segala boga. Terus tu perlu kubatir. Padahal teki itu tetep weh ayah naon mah jeng takar nate nih jeng batir. Tidak cara kuduyan di tuinuna, anu heuleuy mau kursa kali-kali yeuh. Kali-kali siga misa beberapa kali, jauh ni rame kitu jabal ubaan. Ni rame kitu eta, nyan menikar error kitu kadeginada. Nah, dua tetap ngerasa panasaran. Panasaran manehna hayang nayakin ku, hayang nyaho ikadekita. Hari kitu napalai kapayun gitu apa teh? Ada kaya meyakin ke napa mah? Ulah kena si nodo eh kaharut mah. Sebagai pembadai jana, ngiran kuting matuh dingin. Dipernahkin di kamar tukang aja bawa tiran cakalon. Sarua tatangga salembur pada-pada urang cikuban. Ulah lima udang gen si nodo mah kalunya. Kisari tibra kules pisan udang gen. Dan Abdul tepani. Hari itu make karunya sagala. Nah, karunya we atuh. Manehna mah capek gawe basa dibulang. Can rumah mobil, can urut itu urut ieu jeung sejena. Kumaha keuna isina sare? Ning apa we nu kareup malah teuang kasih sayana naon babakuna mah. Abdul geus cengkak tapi gancang dirawel tunggu enak. Tapi baik diukur. Ulah mawa kerep sorangan atu apana leheng munanya itu tetaya naon-naon. Kumala muna inu niat jahat kereng apa keluar alih beletak di tengel. Kalau ini kejadian watak bahaya segala-gala teh ulah lalawara marina ge ulah lelewode singana naon babu kenama. Terus cilaka mah urang-urang ke neng nuripu. Ngeroang neng trewelang nyerita nalir kacang ningan kajar. Du enak harita teh nyarita kaduh. Kanu jadi salaki bari bibirna teh katingali mi jeding-jeding we para mitra ningsa. Untungna para mitra atuh dan Abdul nyelehanna. Era ku batur ari kudu parerea omong. Mata untungna mah nangidinan atuh wae. Harita teh kana maksud jadi pamajikanana anu katelah du enak. Najan ari hate leutik mah ngarasa karunya oge ku si Dodo. Nutu burung akhirna mah ngibinan sangkan si Dodo nanyakin ka hareup. Janji atuh, yen sugana eta daekeun budang si Dodona. Ah, alesan mung dipaksa we nah mung mah. Ngan omah teu apa ulah ka mana-mana nya. Rotot para mitra, curut kutunjukna ngarep sangkan Gan Abdi. Nurut kana panyarekna da kitu awewe teh kumaha sapisan. Aya paribasa bentuk curuk balas nunduk teh capetan balas miwaran. Itu lalaki geus dikawasak di awewe lantaran memang dina hal-hal ieu mah awewe para mitra duduga harta kakayaan. Raja jakaya raja kaya sakitu lubak hidupna teh bonggana ibu ema. Nah, harita ge para mitra Gan Abdul mah masa harita kawin teh estuni ngali gincing lugag legog we teu mawa naon-naon teu mawa bekal-bekal acan cek panimasana ngaso heula para wargi ngaso heula ngaso. Thank you.
we curut nage balas nunggu. Ngarepin sangkan gan Abdul nurut kana sakura kahayang. Nyarita siga kabawahan najan panggelisa. Nyalah moal yege moal jiga duka ditu. Nyai yege made. Tema bu endah katukan. Atau minapin gan Abdul anu nabahuhai dina korsi panjang. Tubuhan imah gede atau waasna terningali. Bu enah ningal gini kapal mahkamar silo. Ngaliwatan genep kamar anu manjang kawetankeun ka tukang kakara Bu Endah cumi kahareupeun kamar si Dodo. Diketrok sababaraha kali bari di jeroan tarikna. Najan keur kerek nyegrek kemarengan impian Endah. Mimpi jadi raja di negeri kandang besi. Kegurung we si Dodo hudang. Ya, ngaramitra. Pangraos-raosna mimpi atuh para warga. Ngalamun atawa mimpi jadi raja. Waduh. Alah, loba dahareun, loba seulir. Ah, teh mitra. Kan mimpi loba seulir. Jadi raja mah mimpi teh aduh, aya urang prasti. Bari ngaleleke di bisi panon lulungu si Dodo ngutakeun pangku. Dereh dungungan istri mibolotot mencrong ka manehna. Atu gancang Dodo tungkul bari jeung alangah elengeh semu era. Si Dodo mangasih. Ini juga kan? Bukan meneh, rada lami. Dodo hudak berumura para mitra 15 tahun. Muka para 2 tahun milu dininya keburungnya geus nyaho. Kedah manehna telat muka kempan. Manehna geus nyaho adat pangadatan jadi binungan awewe. Atu balakae bisi binungan anang ngambek. Mangkani binungan awewe teh kasebut jalma goreng awewe. Bu enah kalahkan ngambek. Nah, atuh meni leleda pisan. Geuna orpan teh meni hese pisan hudangnya. Eta indu impren jantan baja. Hari itu teh suan tenau meni rame gitu kan. Kakara apal yang di luar rame pun tatabuhan para wargi. Si Dodo rumah ringu ngadedengekeun kana rame na eta sorangan. Kadieu heula para mitra anu mulia carios nyambung anu judulna nya eta Eulis Ani karangan Koswara dina bagian katilu. Atuh ulah kirang-kirang nya ngahapunten dina kapirangan sareng kalepatan. Mangga satu nyere tidak simpai paturai patepang deui mejeng kantun bae permana.